Aya para wargi sadaya. Anjeuna aya di laut sarang deui eta laut teh kahuruan. Nah, cenah laut bat bisa kahuruan. Kumargi di luhurna teh aya minyak para wargi. Anu mana minyak pan langkung hampang dicai. Ayana di luhur sedengkeun aya minyak mah kaduru. Janten laut kahuruan deh kitu. Ye seuneu ngudag-gudag ka karta harita kumargi karta teh bade nulungan ti ditu nama nurunkeun sakoci namung barang tos tiga jebur si kocina sakocina ngaleong sareng di kapalna maju kumargi ku julumudina atanapi ku kapten kapal dipajukeun nebihan ti bahaya sini. Mangga urang sami-sami Bandungan kumaha nasibna karta? Urang sami-sami Bandungan wae para wargi dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Kileksa nganyanakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Dasar keur nasib awon. Dasar keur suwe aya paribasa katurung katutu. Keur kitu teh hiuk aya angin nebak tongongna anu hartina angin teh ti tukangin seuneu. Beki gancang majuna sini kapal bah karta cekur sini hurung gigir. Malah geus mihilaan sawareh sakocin ditumpakan ku karta karasanahan. Milali lama panas menina reptep sorat cai ngagolak batakeun. Para mitra sadaya, sorat sini anu ngaguruh matak gugup karta geus teu ngaharepkeun kana salamat. Ya Allah ya Robi, tenyana sini teh gancang-gancang teuing. Kumaha mun geus kieu ya, ceuk karta bari nangtung. Hea beungeutna karasa panas kalentab ku letah sini nu kacina galak. Malah mah bajuna ge basih ngadadak asa ngagolak. Panas geus teu bisa digamarkeun ku carita, batin karta goncang. Manehna satengah sadar, celeng luncat kana lautan cai. Lautan seuneu brus teuleum sapada harita awakna karasa tiis meureusan, pangaruh cai laut anu nganung uyah. Karta ngojai sahana pun bemicai nyingkahan seuneu nu ngabebela. Liramo meramo malakal maot anu lapar kunyawa. Karta ngerahkeun patanagana pikeun balap jeung seuneu nu aya luhureunana. Dasar nu satengah eling. Gerakan-gerakanana para mitra jiga aya nu mawa. Sigana teh maju naleuwih gancang batan make parahu. Tapi lila-lila mah karta beakeun napas manehna kapaksa mucung mulu kana bemicai. Hea panas sabab dirinya geges kaduru. Ngan untung minyak nu aya dirinya ipis jadi sini nage ipis. Lep karta kajero cai deui napas karasa ponok. Terus mojai bari babacaan dina hate. Keur kitu inget ka pangeran nu yakin leuwih kawasa dina sagala rupana. Karta nenenda dina hatena muntang tulung kanu agung. Ya Allah ya Robi, mugi Gusti nangtayungan ka jisim abdi. Upami milik kana syariat mah abdi teh taya harepan kana salamet. Almargina abdi teh nuju mojai dina sagera sini nanging abdi percanten Allah Maha Kawasa. Kitu galecok na hate karta. Manehna teu boga pikiran goreng ngarasa yakin nusa yakin yakinna yen bari sanggup nyalametkeun diri tina bahaya pati nu keur mudag-mudag. Ari sabab karta boga anggapan yen seuneu mah moal ngaduruh ka sakuliah laut. Dengan ukur mudag-mudag minyak nu bahay kana cai. Dina hiji tempat mah karta bakal bebas bakal luasa ngojay di laut anu tanpa seuneu. Kitu perhitungan karta nu matak najan beurat jeung asa pamohalan oge. Terus ngojay sahna pun bemecai. Nyingkahan eta balai mun karasa eungap beak napas sok maksakeun nucunghul kana bemecai. Gancang ngarenghap bari nempok ka luhur ngaha aya keneh seuneu atawa henteu. Tetela meunang 10 kali mucunghul seuneu teh aya keneh bae. Beuki lila tanaga karta beuki lungse. Taya harapan kana salamet. Napas beuki ponok harapan beuki ipis. Lila-lila pucunghul kana bengecai. Karta pasrah rekitu rekiege. Tapi untung palabadinya. Seuneu teh para mitra sadaya geus ipis. Jeung deui aya angin nu megatan majuna seuneu. Atuh rada kenor majuna, mereka sempetan ka karta, pikeun ngojay ngajauhan. Aya keneh harepan yeuh, najan awak aing ruksak oge. Batin mah waras keneh aing teh. Aing tetep kudu usaha nyalametkeun diri. Ulah masrahkeun nyawa ka seuneu nu sakitu galakna. Ceuk karta bari tuluy ngojay. Beunyi cai karasa panas, tapi karta terus ngojay.
sakapung telun deui sakapung mucung hul deui kitu jeung kitu bae salilana. Akhirna karta beak tanaga manehna ngangkleung teu usik-usik ukur bisa ngambekan bari jeung ripu. Sakujur awak karasa lilu pikiran karta geus selang-seling dina kaayaan kitu seot parahu motor ngadeukeutan karta. Reg deureun sakeudeung kiriwil awak karta aya nu ngangkat tius motor teh kabur deui lantaran sieun kasusul ku seuneu nu masih keneh ngagebla ngabebela di lautan. Keuleut satengah jam para mitra eta parahu motor geus ngageuneung kapal anu kacida gedena. Eta kapal teh cicing tuluy maju ninggalkeun lokasi kahuruan. Sorosod aya taraje tamang nu diturunkeun ti luhur ku jalma nu dina parahu motor ditewa. Karta nu geus teu empes-empes ditarik ka luhur ari parahu motor balik deui ka tempat kahuruan. Bisi aya jalma nu merlukeun bantuan. Ocapkeun dina kapal karta ngagoler pada ngariung. Karta geus teu bisa dikenal deui beungeutna lantaran tutung tapak kaduru. Bajuna ukur saeutik rangsak sesaseuneu. Kulit beungeut ngariut panon beureum. Buuk merengkel jiga doma kaambuh-ambuh hangit jeung segak. Tolong ya sedapat mungkin siapapun yang kita dapatkan harus ditolong sampai berhasil. Ceuk hiji jalma nu tayalian iwati kapten kapal. Ngariung dirinya anak buahna tuluy digarawe kalayan daria. Rek nulungan karta sangkan salamet nyawana sabab geus dipariksa. Karta aya keneh harepan kana hirup. Ngan harita ketek jantung nages lemah kawantu cape pisan bila teuing berjuang ngalawan malakal maut. Teka catur para mitra kumaha carana nulungan karta. Heuleut sapoe karta geus sadar pisan kana kaayaan. Manehna dibulan ku perban sakujur awakna sabab kulitna ruksak merlukeun perawatan nu apik jeung taliti. Tapi karta bener-bener hebat ceuk pikiran ala manusia mah. Kudu maot da moal kuat tapi Allah mah can ngersakeun kitu. Atuh najan ripu oge karta masih keneh dibere kasalametan sarta jiwana teu kungsi roba. Sadar kalayan sagemrengna teu siwah atawa teu kaganggu otak. Ai, aya di mana aingnya? Aya di kamar sakit, di rumah sakit meureun. Si jalma itu jeung deui. Awak aing dibuntel ku perban bodas. Beda jeung mayit nu meunang ngabuehan. Tapi aing yakin can paeh aing teh ceuk karta dina hatena. Tuluy rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu tetela teu aya batur. Karta cicing sorangan kamar ditutup ngireket. Keuleut sawatara waktu berai pantok kamar muka sup aya nu ka jero. Hiji lalaki make pakaian sing sarwa bodas langsung nyampeurkeun ka karta. Muka kara eling harita atu eta jalma teh atoheun pok nanya. Kumaha geus sadar pisan? Naon nu karaos nyeri? Kuring sadar. Ari nyeri mah sakujur awak mun asa bubuk teh. Karta ngajawab sabalakana. Panonna nitip ka juru rawat anu beungeutna nu geus dikenal ku karta. Ngan ingetan karta can mampu mere katerangan nu jelas ka manehna. Da bungguh batin mah tas ngalaman ujian luka cida pisan beratna. Nyanuhun atuh, ai paranto sadar mah, sing tenangnya, sagala rupina bakal beres, upami batin urang teteg, sarta panteng kayakinan kanu kawasa. Memang kuring hayang cagur, hayang waras deui sakumaha biasana. Kuring yakin yang kuring teu nanaon. Tumatak ngabahayakeun kuring teh. Karta nyarita tegas panon teu weleh neuteup kana ngajak cacarita. Keur kitu para mitra sadaya sup aya nu ka jero make pakaian dinding make topi nu geus lila dikenal ku karta. Karta meningah hulang molohok salila-lila kaeta jalma sabab kana beungeut ge apal moal poho deui nepi ka jaga. Kumaha geus aya kamajuan? Parantos kapten. Malihna tos tiasa diajak nyarios kalayan jelas, mangga tinggalian. Ceuk juru rawat bari nunjuk ka karta. Ari nu diajak nyarita tayalian iwati kapten kapal. Sabab karta dirawat di jero kapal nu lengkep paparabotanana. Harita kapten kapal ngadeukeutan ka karta, panon nitip seukeut bangun anu panasaran. Kuring milu balasungkawa ka anjeun anu meunang musibah di laut.
kuring melu ngarasakeun kumaha tunggarana nu meunang cilaka. Tah kulantaran kitu sing sabar tawakal. Kuring sabatur batur bakal usaha sateka pola. Pikeun nulungan anjeun, peupeurihan sabagian jalma nu asalna panumpang kapal ieu teu bisa ditulungan. Kaburuk-kaburuk di tengah sagara. Ceuk kapten baringa lima. Hatena sedih sabab manehna teu bisa nulungan ka para panumpang sanyana mah jadi tanggung jawab manehna. Ari karta harita tengah huleng, para mitra sadaya panon tetep nitip ka kapten. Lila-lila pok nyarita sora rada ngageter kagagas ku omongan kapten. Kapten hampura kuring, sabab kuring geus rumasa salah teu kuat ngadalikeun perasaan. Kuring gugup teu nyaho kana naon-naon kudu dijalankeun. Ieu musibah mangrupa hiji hukuman ka jalma nu teu teger hate. Kanu babari gugup. Nuhun kapten, nuhun. Cekarta dibarengan ku ngecelakna Cipanon. Kumaha atuh para mitra kapten kapal teh sabada ngadenge caritaan karta kitu. Kapten kapal harita teh para mitra jeung juru rawat kaget dengarti kana ucap-ucapan karta. Duanana carolohok bengong sajongjongan mah teu aya nu nyarita. Kapten beuki deukeut ka karta tuluy nyekel pipi karta lalaunan. Anjeun saha nu sanyana? Naon sababna becarita kitu? Kapten, kuring teh karta, piraku kapten lali ka kuring. Hah? Karta? Nya anjeun teh karta? Kapten menimbun celik bakat ku kaget. Sabab teu nyangka yen anu diharepan ku manehna teh karta. Nu bari tok kungsi nyalametkeun nyawa manehna tina serangan bajag laut. Oge geus gede jasana ka sakabeh panumpang kapal. Bener kuring karta nu meunang hukuman. Teu sangka teuing karta. Horeng anjeun teh lain ulian. Paingan hate kuring teu tega waktu nepu anjeun kakarahannya di laut. Dina kaayaan nu mata kuatir malah mah kuring teu bisa nitenan kana beungeut anjeun. Sabak ruksak tapak sini. Kulit ngariut buuk hampir beak ku sini. Tenyana bakal kieu jadina. Karta, karta hampura kuring karta. Cik kapten kapal bari cari nakdak, mun teu inget yen karta keur gering maharita ge hayang ngarangkul nyacapkeun perasaan. Kapten, kuring teu nyangka yen kuring baris patepung deui sabab tadina mah geus ipis harepan. Kawan tu diudag-udag ku seuneur di tengah lautan. Kuring mah nyuajai. Sakumaha kuatna ge dihandapeun beungeut cai. Sabab dina beungeut cai mah seuneu ngage bebela-bela. Naha kanan minyak nu bahe tina pelabuhan. Untung kuring ditantayungan ku Allah. Cekarta beuki inget deui kana maha kawasa. Lantaran manusia mah teu daya teu upaya pati hurip ka anginna Allah nu kagungan. Cekarta sadar manehna kudu eling kana maha kawasa, kudu bener-bener ngajalankeun amanat tinu maha kawasa. Nyaeta amanat para mitra sadaya. Amanat-amanat anu memang parantos ka uninga ku sadayana. Syukur, syukur karta, syukur geus ayeuna mah kieu baheulanya. Awak anjeun can sehat pisan. Can waktuna ngagua riwayat anu sakitu mata ketirna. Kuring lobat tugas di luar sabab kapal can bisa asup deui ka pelabuhan. Cik kapten megatkeun obrolan lantaran manehna nyaho batin karta can kuat. Moal hade mungkudu ngabudalkeun lalakon nu mata ketir bisi jadi halangan kana lumangsungna ngubaran karta. Wilujeng kapten, karta ngarasa bagja gede hate. Geus kitu mah kapten kapal kaluar bari mawa hate nu gumbira sabab anu dipikamalang teh geus aya dina kapalna. Tadina mah karta jeung panumpang sejen nu luncat ka laut geus dilapurkeun sabab teu aya nu katulungan, tapi ku kersan nu maha kawasa. Kapten kapal ditepung pinjing karta nugis gede jasana kamanehanan. Gancang ngacarita para mitra. Palabuan urut kahuruan geus aman deui. Beja ngeunaan eta kajadian geus sumebar ka sakuliah nusantara. Malah kamancanagara ge geus nyebar beja korban eta kajadian teh teu saeutik jalma-jalma anu kaduru. Ditambah ku karugian harta banda nu kacidaroban. Kocapkeun kapal nu ditumpahkan ku karta harita geus balabuh kalayan tenang. Para panumpang geus tarurun malah mah barang geus samimiti dibongkar barang.
Para kabagawai kapal turun ka darat arulin neangan hiburan. Pikeun bubaran karuas hate salila aya di laut nu teu weleh loba gogoda jeung dodoja nu ampir-ampiran mawa korban nyawa. Ari Karta kulantaran merlukeun perawatan leuwih apik. Harita teh ku kapten dititipkeun hiji rumah sakit. Sarta waragana ditanggung ku manehna. Karta dirawat di hiji rumah sakit nu leuwih lengkep alat-alatna. Dipiara ku dokter jeung kacang-kacana kalayan taliti, malah mah dokter ahli nu ngarawat Karta oke. Alhamdulillah basa waktu balabuh geus beak. Karta kaburu cageuh. Sarta geus bisa kaluar ti rumah sakit. Pihak rumah sakit geus ngabejaan ka kapten kapal atuh poe eta keneh langsung dipapageuh sarta dibawa deui kana kapal. Karta jajag-jajag sakumaha biasana ngan jadi cacat. Sabab kulit beungeut ruksak karadak jika kulit esesa cacar. Malah kulit beuheung kiwet ceulin katuhu ngariut. Penek nama rupa Karta geus jauh bedana jeung nu asli. Balukar tina kacilakaan di laut sakitu ge untung nuruk sakte awakna da jiwa jeung sumanget nama tetep ciga bareto. Kapten, iraha balayar deui? Kamana tujuan nu ayeuna? Ceuk Karta sanggeus aya dina kapal. Harita teh diuk di kamar kapten bari malenyun udud bangun nikmat. Hareupeunana aya kapten keur mukaan koran. Ari sakuduna mah berangkat teh kamari. Tapi kulantaran aya beja di rumah sakit ngeunaan anjeun. Kapaksa ditunda heula. Sigana tulusna mah ayeuna pas sore nungguan surat parentah nu can katerima di kantor. Jawab kapten terus nutupkeun koran. Manehna tas maca berita ngeunaan sabab-musabab kahuruan teh. Kamana tujuan dijug-jug ayeuna teh? Bawa-bawa kahalangan kukuring. Memang kahalangan, tapi pihak perusahaan ngamaklum. Malah manu nanggung waragad perawatan anjeun ge sabagian gede ti pihak perusahaan. Ari tujuan urang ayeuna ka Singapura, ka Bangkok jeung ka Eropa. Karta unggut-unggutan manehna ngarasa deueul lantaran cita-citana can kalaksanakeun. Utadina hayang ulin di Jakarta, kalah ka ngaringkuk di rumah sakit. Karta rada hoream rek dibawa balayar teh lantaran baluas keneh ku pangalaman nu anyar ka sorang. Ongko hayang ulin heula ka kota Jakarta susuganan aya milik bisa tepung jeung anak pamajikanana. Harita kapten kapal tuluy nyarita. Karta, kunaon kalah ka ngahuleum? Ulah leutik hate Karta, sabab kuring moal ngantep ka anjeun nu keur tumara. Bisi anjeun ngarasa susah mah caritakeun ka kuring naon nu dijieun susah. Kuring ngarasa kahutangan budi moal ngantep ka anjeun. Ceuk kapten bari neuteup manehna ngarti kana batin Karta nu tangtu keur teu tentrem. Kuring bagja jeung reueus boga nungguan nu pikanya atuh tomplokan teh. Wanita tanggung jawab pikeun ngabela nyawa kuring. Tapi kuring teh susah pikeun narimakeunana ari sabab Karta ngahuleung deui. Naon sababna kitu? Ulah asa-asa sok bejakeun ka kuring. Apan anjeun teh biasana mah jalma nu salilana terbuka, bruk-brak terus terang. Tapi nah ayeuna mah jadi kitu. Sok ulah ganti pilumpangan. Keun bae da moal matak naon-naon. Siksaan lahir batin nu banget ulah jadi sabab kana robahna batin jeung pamadegan. Kapten, kuring teh boga tujuan hirup nu tangtu, digawe henteu sadar digawe, tapi aya nu dicita-citakeun. Karta nekad rek ngedalakeun geus si hatena. Sok sanajan manehna nyaho, kapten bakal kuciwa. Naon cita-cita anjeun? Jeung naon jadi tujuan? Ai kuring teh keur neangan anak jeung pamajikan. Geus taun-taun teu tepung, maranehanana teuing di mana ayana, can aya beja nu pasti. Satadina mah pangna hayang digawe dina kapal teh hayang loba nincak kota-kota di Pulau Jawa. Ku jalan kitu kuring boga harepan yen bakal manggih laratan. Tapi buktina kalah kabuki ngajauhan sabab nu disorang ku kuring teh kota-kota gede di nagara batur. Namun kitu terus-terusan rek iraha neangan anak jeung pamajikan. Nuhun mun panjang umur kumaha mun aya kajadian jiga kamari ieu tangtu kuring moal laksana cita-cita. Jadi kahayang anjeun kumaha atuh? Kapten heraneun panona melong. Mun bisa mah hayang nider ka kota-kota di Pulau Jawa. Jawab Karta, ish, atuh teu bisa, apa ni mah kapal laut, lain bus.
Hunayang dibere kasempatan cukup pikir uli di kota-kota mah. Kudu digawe dina beus, mun hayang murilingan mah. Cek kapten rada camerut teu panuju kana omongan Karta. Kuring ngarti kapten, memang kitu kanyataanana. Tapi apaan bisa kene? Di akalana jan digawe di kapal laut oge, Karta menikeukeuh hayang ngahumponan ka hayang hatena. Kumaha carana? Kuring minta cuti genep bulan. Atawa moal milu belayar sakali niang. Keun engke kuring bakal milu sarta bakal ngajalankeun tugas sakumaha mistina. Ayeuna mah kuring rek nyider heula kota. Kapten ngahuleng. Hatena bener-bener tegeunah asa disapirakeun ku Karta. Padahal manehna geus bebela satekah polah sangkan Karta tetep bisa nyekal pagawean dina kapalna. Kalayan minang gaji sacukupna, tapi ayeuna pikiran Karta kitu pasalia jeung kahayang. Kumaha kapten, bisa tujuan atau henteu? Lain soal satuju jeung henteuna Karta. Tapi anjeun kudu inget keur waktu menta pagawean. Kumaha alesan anjeun harita? Naha ayeuna bet jadi kieu? Ayeuna Karta nu ngahuleng. Memang rumasa manehna bareto geus janji rek digawe kalayan ikhlas. Walau banu dipenta ti kapten, pokona mah asal minang pagawean di kapal, malah hayang jadi juru masak oge di kabul kalayan hade. Kumaha? Karta? Kaharti henteu? Kahartos kapten, keun ayeuna mah kuring rek milu balayar. Jawab Karta nyopot putusan manehna rek milu balayar deui. Nya syukur atuh ari geus asak mah. Sadarupa niat da pagawean panteu beurat teuing panenan saukur jadi juru masak pokona mah ayeuna kuring rek nanya nah hayang pindah pacabakan ka tempat sejen hartina mah digawe di kapal ieu di bagian sejen baik kuring mah kapten jadi bujur masak we da teu beurat ceuk Karta daria pisan ayeuna mah hatena geus buleud rek milu balayar deui geus kitu mah para mitra teu loba catur kapten mah entah ka anak buahna sangkan siap-siap pikeun berangkat ningakeun pelabuhan para panumpang diatur barang geus diurus sagala rupana akhirna sanggeus tepi kana mangsana kapal miang ningalkeun pelabuhan nambah sagara ngajalankeun tugas matu. Karta kapaksa milu deui bari jeung hatena lalenyapan keneh. Beuki lila beuki ka tengah daratan beuki leutik ka tempona. Malah akhirna mah teu katempo iwati laut nu upluk aplak kaya tungtung. Sedengkeun panonpoe geus antawa kana beungeut cai jiga nu ngangkleung di laut ku nu kaparengan tenang. Nu cahayana semu beureum mamahan enah ka alam laut anu matak waas. Harita Karta ngajentul deket kamar kamudi manehna ngalamun mikiran nasib jeung pilampaheun saterusna. Kajadian nu anyar keneh kaliwat, asa karasa keneh sangsarana. Karasa keneh nyerina, lila-lila timbul rasa keun hoream rek nyambah sagara. Jeung tibatan milu balayar leuwih hade aing mah balik ka lembur we sabab aing mah hayang keneh hirup. Moal ngala lebar nyawa, najan takdir aya di Gusti, najan kadar aya di Pangeran. Dari usaha jeung metakeun akal mah, jeung tarekah aya di manusia pan. Mun baseuh ulah ulin dina cai, mun hayang salamet ulah nyeureup picilakaeun. Aing kitu mun cilaka ulah nyempurkeun bahaya. Teuing hade balik dewe aing mah tapi kumaha carana nya da yakin kapten moal ngidinan. Karta ngahuleng. Mikir neangan akal nu lantip jeung hade sangkan hasil ninggalkeun kapal dagang nu rek balayar ka Eropa sumanget Karta pikeun hirup di sagara geus leungit kaduruk ku rasa sieun akibat pangalaman anu memang matak lalenyapan hate tapi sanggeus kapikir yen pangalaman anu mat sanggeus kapikir yen balik teh bahaya Karta ngarengkog deui sabab ingat jeung dirina buronan polisi nu tangtu nepi ka danget ieu can dicabut. Manehna masih keneh jadi buronan. Karta mikir lila pisan panonna melong ka laut. Tapi make kudu sieun sagala.
aing bisa ngarubah ngaran tina karta jadi karto kawas bareto keur di Cirebon. Kaduana aing ulah ngaku urang Jawa Barat tapi kudu ngaku urang Jawa Tengah. Bereslah mulai nu apalin sebab beungeut aing geus ruksak. Tangtu geus lain karta deui ayeuna mah tapi karto. Bereslah. Beres pasti. Matak jadi halangan sabau aing bakal bebas tina buronan polisi. Kenah bakal bebari kabur tina kapal ieu mah. Enteng lah. Karta sugemahatena manehna geus meunang ilham nu alus sarta geus eueuh kahariwang dina dirina. Harita keneh karta asup ka kamar masak manehna nepungan juru masak nu poko. Sanggeus tepung tuluy bebeja. Yen bakal digawe teh migawe tugas poe eta teh. Manehna sorangan sabab geus dina teu masak dina kapal. Manehna asa sono. Bumbu juru masak anu kahiji atohun manehna bisa rireuh kalayan laluasa sabab pagawean rek ditangkes ku karta kabeh. Ulah salempang mas kuringlah baris ngarengsekeun sakabehan tugas pokona mah. Cing sare heula. Mas Majik kitu, geun kuring nu digawe. Cik karta bari marah mai. Bakat kubunga atuh lewos si tukang masak kakaan kahiji ngalewos sup ka kamar sarena cep-cempe teka denge sora-sorana. Karta laluasa manehna pakpikpak popola sorangan najan capek ge ngawajahanakeun manih. Sabab boga niat jeung tujuan tangtu karta rek gara-gara neangan sangka dirina bisa idit ti eta kapal. Rasakeun sia kapten diwara sia ku aing mah. Lain jahat ku lain aing mah tapi hayang ngajukeun usul secara kasar tapi lemes. Karta ngomong sorangan kituna teh bari nilihan cabe beureum saloba-loba. Tuluy jeung dicampurkeun jeung samara sejen deker direnos meni lembut rek nyeun renang naung jeung daging sapi. Gancangna carita karta geus beres popola sakumaha biasana. Kadaharan teh sok dipisah-pisahkeun keur pagawe biasa jeung keur kapten. Tempat jeung pasakan beda harita geus kitu. Karta nyadiakeun pasakeun keur babaturan terus mawa kadaharan ka kamar makan keur kapten. Barang harita geus tepi kana waktuna sararea dalahar ngariung. Malah kapten geuninu kumpul sararea suka bunga dalahar baraket cerakan meni recok meni mata kresep. Kapten meningali medaharna. Pasakan nu karasalada teu pati dipalire. Lantaran ngahaja kumang karta dingunahina. Tapi dalila mah karasa beuteung na mules patin jeletit matak jengkel. Reg daharna eureun tuluy minum hampir beak dua gelas teos ini. Kapten, nah tuang tengan sekedik teing teraos pasakanana. Cekarta api-api tengarti. Padahal hatena surak baruang hampang geus miliki tira kena beuteung kapten. Kelanan reka tukang gelas sagedeung. Jawab kapten bari ngagedig ka kamar mani nu aya di dinya ukur pating serenge sirileuti. Para mitra kaum dangu, heuleut sajam ti harita. Kapten ngarasa lungse sabab dina sajam hampir bea kabeh waktu bulak-balik ka WC. Ditambah deui ku beuteung anu mulas pating jeletit beuki lila beuki parna. Untungna kapten teu bisa ka mana-mana ngajoprak di kamarna pada ngariung-riung ku anak buahna. Barang dipariksa ku dokter kapten kapal karacunan cabe. Puguh we kapten amek ngajan bari jeung leuleus ge marentah ka anak buahna sangkan juru masak disaur. Torojol juru masak datang duaan. Kapten ngambek ka juru masak kahiji tapi kasalahan dibikin ka karta sabab karta nu masak poe eta. Kapten mureleng ka karta. Eh karta, nanaonan masak teh ha? Nah yang ngabaruang ka kabi atau kumaha? Naon nu diasakan kumaneh ha? Ah biasa we kapten ngan make cabe rada loba ieu mah. Maksudnya supaya serangkung raos margi kaleresan aya daging cumi-cumi. Jawab karta ayem. Hatena bunga sabab niatna laksana. Ya tapi aing jadi gering ya. Jadi beuteung akibat cape deuleu. Kapten gegeneng ari karta tinemal deui ukur melong jiga nu mikarunya. Kapten tuluy nyarekan karta bea karep nu araya di dinyangan ukur ngabandungan. Tapi tayan wani pipiluun ari karta dicarekan teh teu ngalawan cicing we jiga nu nantang. Malah mah teu menta dihampura jeung teu nemongkeun kaduhun. Kapten teh beuki keuheuleun pok nanya. Karta, ari sia rumah sah henteu ngabaruang ka aing?
Teu da kurima juru masak mun ngajalankeun tugas. Heeh, tapi mata kering ka aingna sia. Buat teh teh. Hah? Kumaha teh kalakuan teh, ha? Kurang ajar pisannya. Kapten kekerot nahan amarah. Cacakan mun teu kering mah tang tukar tadi tampiling. Ngan hanya kalah cengkat gitu bisa tenaga asam musnah sabab minang teing micin. Sadaya-daya we kapten dasar runtuk. Kuring mah memang kurang ajar rumasa ente sekolah. Pemikir sama tuh pasihan we ajaran. Jawab kartana hajan yang ngan gara-gara sangkan kapten bukiamak. Hah? Kurang ajar dasar runtuk bajo sia. Jor gara mantok sia. Sing jauh. Ingat hayang di ladenan kumanusan tebu gara asa rumasa. Utang aing geus lunas, aya da balik sia ka baheula. Ayeuna teh wau jeung aing jadi teu wau deui. Tinggalkeun kapal, sae meletek panon poe sia. Kapten Amo. Panon katara burahai beureum atuh nu araya di dinya meuni colohok bengong. Dinyana bakal aya kajadian kitu. Sanyana mah hanya kalamun karta ini ti kapal teh sabab sarerea ge pada nyaho. Manfaatna karta. Jadinya ge ngomong kasar jeung suga ari ka batur rumahnya. Jeung didaek bebela tanpa ngarepkeun buruhan atau pengujian ti musejet. Tapi ayeuna sarerea ngadak-ngadak kaget nempo kartan lobah pasipatan. Ka kapten teh jiga nu ngalawan ari karta bungah nu aya sabab eta pisan nu diharepkeunana oge. Nuhun kapten kuring nampi wae kana ieu putusan. Rumios atuh kasadayana kuring rek ningalkeun ieu kapal. Tapi kuring teh menta parahu we hiji, da kumaha tuh moanya kudu ngojay mah. Teu karta tenang, panon belong ka kapten tuh kan ngariung. Teu bisa. Parahu mah disayagikeun keur awak kapal nu merlukeun parahu. Manehna geus lain pegawai kapal, geus teu perlu dibere parahu. Yuh nyokot ban hiji tuh, pikeun mantuan ngojay mah. Hok, hayo init. Ceuk kapten tegas, keuheuleun beuki namahan, keuheuh ka keuheuhna. Karta teu ngomong deui lewas ilit karta teh terus muruk ka sisi kapal. Didinya ngajajar banan geus meunang ngompa ngagarawing dina bilik. Kop karta nyokot hiji geus kitu tatan-tatan rek luncat ka laut. Babaturanana nyalampeurkeun meni paheula-heula maksudna rek nyegah karta sangkan ulah luluasan sabab harita teh peuting bila keneh kabeurang. Tapi karta nekat terang-terang. Manehna geus biasa ngojay di laut dina kaayaan peuting. Dua tahun babarengan jeung Ki Jaladri geus cukup pikeun ngawangun diri karta. Jadi pelaut anu mahir nu gede wawanen jeung taya karisi. Harita ge kitu karta mah teu mikirkeun beurang jeung peuting. Nu penting mah hayang ini teh eta kapal hayang mulang ka darat. Ini peuting mangrupa kauntungan nu hade sabab karta geus bisa maca bentang nu tangtu moalnya sam. Sebab apal kaler jeung kidul. Atuh para mitra sadaya basa babaturanana anjung kalebah karta nantung. Karta geus ngajleng manten ka laut kucubar las teu katempo lantaran kacida poekna. Babaturan karta ukur ronghok tina kapal melong kena cai laut anu katempona semu hideung karta teu katempo pisan. Leuleuyan batur aing rek balik ka darat, malayang sekali-kali deui ngamasagara bari naoge. Aing geus merdeka moal nyisi kudi ceuk karta bari tuluy ngojay ngajauhan kapal. Beukilina beuki jauh manehna ngarasa lugina hate sabab bebas jeung laluasa. Para mitra kaum dang kocapkeun langit anu bersih ngabantu kana tujuan karta. Bentang baranang jadi pituduh nu pasti pikeun karta kamana kudu init jeung kamana tujuan nu pasti. Karta moanya sabua salah jurusan. Sabab geus bisa maca bentang nu jadi pituduh madhar. Atuh sajabati kitu karta bisa ngirit tanaga lantaran hawa seger cai laut teu hamar ari peuting mah. Hiji-hijina balai teh mun parang tepung jeung lauk hiu atawa datang manten angin topan atawa ayeuna mah langit lenglang. Taya tanda-tanda pidatangin angin karta tuluy ngojay tanaga diatur. Pikiran buleud hate tetep jeung tujuan geus pasti. Kapal can aya sapeuting balayarna. Tangtu can jauh-jauh teuing ti pelabuhan. Paling elat isukan tengah poe aing kudu geus andong ka basisir. Muga-muga we sing lancar ulah aya angin nu datang ti hareup. Atawa muga-muga kaburu tepung jeung parahu ngalalau. Ngaraha isuk-isuk bisa balik ka basisir kalayan aman.
cek hati karta beri tului ngojai. Panon rarat-rarat kakeng cajeng kakatuhu. Bisa aya leuk galak anu keur nangan mangsa. Bentang timur beki luhur hiji tanah yen peuting ngagayuh ka subuh. Sakeudeung deui tereh berai beurang. Karta merasa bungah lantaran geus tereh tepi ka darat. Di wetan hibara ku pajara nungtun harapan karta nu beki bengras. Nyangan hate nu keur tunggara. Barang keur jongjon ngojay breh aya cahaya patromak tina parahu anu keur ngalalau. Karta kacida bungah meunang. Ganca ngojay diseput muru ka eta parahu. Nu beuki lila beuki deukeut karta meungih baja sabab parahu teh henteu maju. Keur cicing sabab nu bogana keur nguseuh. Atuh teh hese ngudagna tereh tepi kana dijugjug akhirna anyog. Hai, tulung euy, tulung. Karta gogorobokan menta tulung. Maksud lamasan kana dina parahu nyahun yen aya jalma keur angkleung-angkleung nan di laut. Sora karta memang tarik bapi jauh tina parahu. Harita hiji lalaki nantung bangun kaget. Kop kana batre barasat nyorot ka laut. Breh karta katempoin keur ngojay menipa kupis. Gancang eta jalma ngabejaan ka baturna yen aya jalma keur ngojay di laut. Bisi butuh ku bantuan. Kalayan telobat catur nukeun ngaruseup teh nulungan heula ka karta. Harita dihanyatkeun kana parahu tuluy ditanya tina sabab musababna. Karta nerangkeun yen manehna keur ngalalauk tapi parahuna tibalik. Karta harita teh para mitra sadaya kabantingkeun ku omah. Kapal karta kapaksa ngabohong keur nutupan perkara nu sanyana. Satuluyna karta nyarita rek milu ka darat isukan isuk-isuk. Yah, teu nyana ari nasibna nepi ka kitu atuh. Kebaelah sing teger hate. Lain mah geus salamet barino ge perkara nulungan mah. Geus jadi kewajiban kuring, kewajiban sararea komo da urang teh papada jadi pamayang. Rekin saha deui silih tulungan teh. Mulai jeung papada batur. Aina mah syukuran we ka Nu Maha Kawasa, rehna urang geus ditangtayungan ku anjeunna. Cek tukang parahu bari ngalima. Manehna sok inget kana dirina pribadi nu meunang kacilakaan, nu matak aya batur cilaka teh asakeuna ka dirina. Kuring geus ditulungan kalayan hade. Tapi kumaha hasil ngalalauk teh mamang? Cek harta bari nempo kana wadah laut. Alhamdulillah, hasil musye pungkur rada mucekil aya mah. Aya rejeki di Nu Maha Kawasa, jigana geus we sakieu cukup lah. Da moal mata kerugi yeuh aya mah urang kadarat. Kuring geus beunang geus beurang ngongkoy teh. Cek nu boga parahu bari ngareret tebeulah kieu. Bareh katempo ka lembang daratan beuki jelas kahibaran ku cahaya pajar ti beulah wetan. Harita keneh alat-alat ngalalauk di beresan, malah karta gemantuan. Sanggeus segala rupa tarapti parahu diwelah, sina maju ka darat. Angin subuh geus karasa nebak deungit, beuki lila beuki beurang. Tungtungna barasat panon poe nyebrotkeun cahayana ti wetan. Mimitina bijil jigangang kleung di lautan, beuki lila beuki luhur, panasna karasa kahanitan. Ngahanitan ponggong karta nu pakeanana barasih. Dari balik ke karta di suguhan cai kopi kuno aya dina parahu malah madi titah dahar sagala rupa. Basa panon poe geus luhur angin malik jadi nuju ka daratan. Atuh ku ayana adina parahu kitu teh caeut capet teuing jancang naekeun layar parahu maju ku tanaga angin. Nu aya dina parahu teh teu kudu ngawelah ngan ukur ngatur kamudi sangkan lempeng kan dituju. Alhamdulillah diberung salamat aing teh. Aya keneh nu daek kulungan ka aing laksana aing mah tujuan teh. Tah moal kagok najan rek ider-ideran di jero kota oge. Moal kapanggih kudu wajib. Najan foto aing dibuat dina koran ge jelema mulai minimalian. Sabab mangit aing geus robah akibat kacilakaan di laut teh. Gusti, ieu cocobi teh ditampi ku abdi. Ti aya nu kapayung abdi teh moal sakali-kali deui we ngajalankeun kajahatan. Mugi Gusti nepungkeun abdi sareng pun anak kalibianna. Karta ngupat jeroning hate. Manehna ngarasa regreg najan geungeut ruksak oge teu ngarasa nyeri hate. Malah mah jadi untung sabab sasatas diromak sangkan teu dikenal ku nukung si wawu. Ku jalan kitu karta salamet tina udagan wajib sacara hukum.
dari dosa mah tetap itu bisa dipupus. Hukum negara bisa disingkahan, tapi hukum Allah awal akhir bakal kabang. Dikarasa di alam dunia atau awal akhir jaga di akhirat baris ayah balik tunganana. Malah mah ku cilakana di laut oge mangrupa hukuman berat pikeun kartama. Memang para wargi sadaya dikarasa perahu nu ditumpakan ku karta geus anyong ka basisir. Daun kalapa patinggal upai ka karta siga nu ngahiap-hiap santan buru-buru ungah ka darat. Layar geus turun nu aya dina parahu geus pak pikpok digawe. Nurunkeun hasil usaha puting tadi ari karta gancang luncat ka basisir tuluy mantuan digawe. Sanggeus rengse pagawean karta amitan kana boga parahu sarta teupohongan nuhunkeun kana bantuanana. Tapi tukang parahu maksa rek ngajakal ka imahna nu aya di Cilincing. Rek dikenalkeun jeung pula wargana cenah. Atuh karta kapaksa nurut lantaran teu hayang nuciwakeun kana geus gede jasana ka manehanana. Akhirna beral miang ka Cilincing muru ka imah pamayang nu hade hate. Heula mimitina hirup teh ya, aing mah kahirupan anyar. Mimitian deuni cak alam darat anu bebas. Ceuk hate karta bari rarat-reret nitenan kaayaan di darat. Manehna kakara harita nincak daerah eta. Sanggeus tapi ka imah pamayang karta dikenalkeun ka kulawargana. Malah mah tatanggana geus dibejaan yen karta teh sarua tukang ngalalau. Anu meunang musibah di tengah laut. Nu aya di lemur eta kacidawati runana nu baroga duit sungsong mere sumbangan ala kadarna. Bari nyebutkeun milu bela sungkawa ka karta. Atuh karta teh teu bisa nolak mun mere duit ditarima bari hatena ngarasa dosa. Sabab geus ngabohong ka nu aya di dinya tapi ku duit butuh kapaksa ku manehna ditampanan. Atuh nuhun ka sadayana kuringah bisa ngadung awe ka nu maha kawasa. Supaya kahadean para saderek sadaya dibalas ku Allah. Lain kuring saja amitan moal bisa lila di dieu sakali deui ngaturkeun nuhun we kuring teh kana kahadean mang para saderek sadaya. Karta amitan kasararea. Malah mah teu pohongan nuhunkeun deui ka nu geus nulungan manehna. Geus kitu mah tuluy miang bari mawa hate nu teu puguh rasa. Bungah pacampur jeung kaduhung bungah pedah geus hasil lincak daratan bari salamat. Ari kaduhungna geus ngabohong ka baturna nu sakitu hadena. Mangkar ta aya niat rek balaka tapi hatena teu ngidinan. Sabab manehna loba kapaul jeung kahariwang. Akhirna leumpang ningalkeun Cilincing tuluy megat oplet nu ka Tanjung Priuk. Kamana aing ayeuna yeuh? Mau ka Bandung atawa hideung heula di Jakarta? Tapi mumpung aya di Jakarta aing kudu nyaho heula kana kaayaan di dieu. Mungkin dia terhasil aing reka Bandung. Wah susah, lantaran duit maboga. Cukup keur ongkos jeung dahar mah rek diirit-irit we ku aing. Urang Cilincing. Kuring dibahana duit nu sakitu loban. Tisa urang 100 perak ti ari dikumpul-kumpul mah jadi loba ye. Cek hate karta bari melong ka hari. Oplet nyemprung mawa muatan 10 urang. Dikumisi lila eureun di pasar Koja. Oplet berumpang turun geus kitu maju deui ngajug-jug ka terminal Tanjung Priuk. Teka catur di jalana karta geus turun tina oplet tuluy luntang lantung teu puguh tujuan. Gawena rarat-reret mumpuan jalma nu sakitu loban. Ceuk pikirna susuganan kaparengkeun tepung jeung anakna atawa pamajikanana tapi jalma nu sakitu lobana teh eueuh nu sarimag-rimag acan kabeh ge teu wawuh jeung penyaho kana ngaran. Teuing rek lider we aing teu sia nyasar sabab dia teu boga tujuan pasti aing mah di mana we golerna lah karana we nepina ceuk karta dina hatena sarta terus leumpangan mapai-mapai jalan gede gawe nararat-reret nitenan ka aya di dinya karta ngarasa bungah lantaran bebas tina cangkerman bajag laut bebas tina kungkungan kapten kapal bebas tina udagan polisi. Sabab geus moal aya nu wabuh kana keuritan dungit karta nu ayeuna. Boro-boro polisi atawa nulian ajan anak pamajikanna oge lamun diparengkeun tepung, bah sigana mah moal apaleun para mitra. Cag urang tuna heula kaayaan karta nu keur udar ider di kota Jakarta.
Keur ngalalana bari nangan Rojali jeung Bisarmi. Ayeuna urang kocapkeun di lalakon geus lila katuna nyatana ngaguar hiji kulawarga nu aya di Jalan Sunda. Saprak ditinggalkeun ku Bisarmi kulawarga Sugana kacidaharengheng. Lantaran antara Buwati jeung Sugana minang pisan parebut catur tanpa buku. Minum debat anu teu paralugu ari pasana mah ukur tina urusan anu teu pira. Contohna bae tina urusan pagawean di dapur. Sugana riweuh ku pagawean di kantor, Buwati minang kaluar ti imah pikeun nguruskeun organisasi, arisan, kursus jeung sajabana. Ari anakna nu tilu kabeh boga kasibukan sewang-sewangan sabab geus sarakola. Yati nu pangeulitikna geus asup ka SMP kelas 1. Atuh di imah teh minang acak-acakan teu bubu sabab teu aya nu tanggung jawab. Sugana minang amek-amekan sabab datang ka imah para nyampak cai-cai acan. Kapaksa sok ka restoran. Namun kaparengan aya sok rame perebut pagawean jeung sok parerea omong teu bubu. Dina hiji mangsa para mitra kabeneran pasosore. Sugana kakara datang ti kantor, Buwati ge kakara jebul ti arisan. Eni cam datang kuliah, Lia keur milu kursus bahasa Inggris. Yati nu pangleutikna aya di kamar. Tos rami pak, nah tu meringah hulang mele. Buwati nanya bari nunda tas dina meja. Tuli ngalahan sapatu bangun tenang naker. Kakara ajo nu matak can ganti baju-baju acan. Atas dimana ribu? Sugana malik nanya. Paruman kurang berag lantaran hate pusing di kantor loba masalah datang ka imah namahan riweuh hayang nginum bieu menihara rese. Ah, apa wangsul ti bumi bi uyam. Nargisa sieu teh giliran anjeunna nu kenging arisan, rame ba meni seueur nu sumping duh. Malah meni seueur nu disarangan ku carogena. Pokona malah meriah we pa. Buati bangun reueus. Sabab manehna nu jadi katuana, teu mali rek ka salaki nu camerut. Kurang panuju ku si kepamajikanana, lain teu panuju kana kagiatanana, tapi cara ngatur waktu anu kurang merna. Geuslah daya bunana da minta cai anggur mah. Hayang nginum ieu teh lain hayang ngadenge dongeng arisan bari oge. Sugana kasar nyaritana. Teu hasil nahan amarah nu ngagulung dina dada. Kitu sing sabar pa, pan bapa ge uning ngapain teu nabdi teu mejol. Nah kamarana barudak atunya meni eueuh hiji-hiji acan ieu teh. Buwati baeut. Tuluy ngalios ka dapur teh kungsi lila geus balik bari mawat cai enteh sagelas jangkung song dibikeun ka salakina. Tapi ka iraha ieu Bu, narekieu we tuluy-tuluyan? Naon teh ari apana? Buwati teu ngartieun panonna moloho. Nya rumah tangga narek tetep we kieu jiga terminal. Imah teh ngan saukur dipake tempat rereuh saliwat we, tempat disalin baju. Tempat patepung sakedeung nu saterusna patinggal leos teu puguh. Datang ka imah hese nginum-nginum acan. Rek iraha mangi katenanganna atuh. Mending kana di terminal rek nginum babari. Hayang ngaladangan, Sugana beuki teugeug nyaritana. Manehna geus sababaraha kali usul ka Buwati sangkan pamajikanana ulah aktif teuing di luar sabab rumah tangga nepi ka popolokeun. Har, namake nyarios kitu apana? Naon kakuranganna di rumah tangga tuh? Apaan soal kegiatan mah dijieun ku sorangan? Karipuhan jeung karibeuhan sasat dijieun ku urang keneh. Namake aral sagala rupa. Lain aral apa mah? Tapi masalahna kudu saimbang atuh, narek mentingkeun di luar atau narek mentingkeun kulawarga. Jabatan ibu teh aya nu leuwih penting batan perkumpulan. Aya nu leuwih dinas batan arisan. Naon? Buwati pura-pura teu ngarti. Oh, ibu rumah tangga, ngurus anak jeung segala rupa rumah tangga. Naon hartina sibuk nguruskeun di luar ge, lamun kudu ninggalkeun urusan di jero rumah tangga mah. Sedengkeun nu bere waragan segala rupa napa na bapa. Tapi naha pangabutuh bapa teu diperhatikeun? Naon sababna dinomor 2 keun? Naon sababna? Cik Sugana bari pepetak. Geus heubeul hayang ngedalkeun hal ieu. Itu-itu si bapa. Kana ka nyarios kitu ari bapa. Na teu reueus kagungan garawa nu sukses di luar. Na teu reueus kagungan bojo nu padang hormat jeung padang hargaan di luar. Sing asa ngemut atuh pa. Buati tetep ciga bareto. Agul sombong hayang meunang sorangan jeung tara ngalieu ka tukang.
Ain terus balik naga lain tu baja. Tapi non hartina pikun bapak sebab karius jeng kebahagiaan bapak mah. Kakara sampurna lamun rumah tangga bisa diurus kalau yang rapi. Beres segala rupana. Lain ulah aktif di luar, lain ulah akur jeng batur salemur. Tapi kudu bisa ngabagi waktu atuh. Jeng bisa misahkan antara wajib jeng sunat. Mana nu kudu diheulakeun? Jeng mana nu kudu dipanurikeun? Sedengkeun ibu apan tibalik? Ari keperluan di luar dipupuyuhkeun, ari di imah dipapalerkeun. Nanaonan data-data ya hartina atuh. Cuma akur jeng batur salemur geuri jeung batur sakasur ancur mah. Tah ieu kasalahan ibu teh. Cok, ibu teh tangah teuing ka langit. Buat tingah uleng tapi lain mikir. Ima bakatku jengkel kadengi-ngadengi omongan salaki nutu dipikahayang kumanehna. Bakahayang nama dipuji ku salaki didorong kahayangna jeng rancanana dianggap bener sakabeh tinakanana. Sedengkeun sugana sabalikna. Mana komo beuki dieu teh karasa beuki ruksakna sabab rumah tangga bener-bener ditinggalkeun. Ini babarek nanya pamungkas ye. Rek nurut ka salaki atawa rek tetep ngagugulung anu teu perlu? Rek ngurus rumah tangga atawa rek keukeuh meyakeun waktu di luar? Coba jawab. Dan sakali ieu bapa nanya. Sugana nanya bari neuteu. Jajantung ngaratug hatena panas pacampur jeung jengkel. Moal dijawab sabab teu kaharti mun kitu mah bapa teh. Hartina hayang maehan cita-cita abdi atuh batur mareueus boga pamajikan pedang hormat teh. Buatina jawab mulai-lain. Para mitra kaum damu, harita sugana tuluy nyarita deui. Lah, reso teh mun kawajiban di imah beres, mun di imah awut-awutan marek naon nu dipikareueusna. Na kudu reueus mun balik ti kantor sagala eueuh. Na kudu reueus nempo rumah tangga acak-acakan. Nu kudu dipikareueus mah mun nempo anak kaurus sagala rupana, nempo imah kapiara samistina. Ari ieu kumaha? Kapan sagala acak-acakan? Untungnya baru dak balager. Mun baru dak balawang geus kumaha boa sabab teu ditalingakeun ku kolotna. Mun budak bengal jeung basangkal mah lah. Hah. Geus pasti we ieu mah da urang ulah rek nyalahkeun ka budak. Da bohongan kolotna teu merhatikeun. Sih, Pak, ayeuna mah geus kieu atuhnya. Abdi mah tetep moal bisa ninggalkeun kewajiban organisasi, tapi ge moal ninggalkeun kewajiban di rumah tangga. Tapi kin ngarengsekeun masalah ieu kumaha? Mun milari pagawe deui we atuh. Suami masak ngurus budak ngurus imah pasrahkeun ka pagawe ka babu bayar gajina unggal bulan pan beres. Buati beuki jauh ngajawabna. Teluyu jeung nu ditanyakeun ku sugana puguh sugana teh beuki keuheuleun asa dihina jeung diheureuykeun ku pamajikanana. Wadi omongan bapa kadengin teu kumaneh. Mungkin harus kitu. Buati oloho. Heuna atuh. Ditanya ngaler ngajawab ngidul. Lieur atawa kumaha? Badawi urusan tanggung jawab kalah los-los karena babu balina oge. Ini apaan keur mikiran jalan kaluarna, Pak? Kumaha tuh jalan kaluarna mun bayi outna gitu jalan kaluarna kumaha, Pak? Mikiran jalan kaluarna, mikiran jalan kaluarna kumaha? Mari kumantung ka babu rumah tangga teh. Mana tanggung jawab ibu selaku ibu rumah tangga? Mana coba? Mana tanggung jawabna? Sugana bener-bener jengkel. Lantaran para mitra pamajikanana bener-bener badagong. Iya Pak, ulah kitu atuh sasauran teh pokona mah beres we tuh naha. Salah saurang naon teh? Naon teh kumaha nya? Nah atuh salah mun urang boga babu. Nah salah mun urang boga pagawe, Pak. Segala diurus ku pagawe. Teu salah boga babu mah. Tapi nu salah teh tekad jeung pamadegan anjeun. Teu nyaho tanggung jawab. Nadi kira rek beres ku babu pagawean di imah. Apaan babu mah sifatna ge pembantu, ari pembantu teh pagawean ngabantu atawa mantuan lain jadi poko. Dan nu poko mah tetep ibu rumah tangga nyatana ibu. Bisa aku segala rupa masalah rek dipasarkeun ka babu. Buati molotot bari kekerot. Boga rasa yang dirima teu dihargaan ku salaki. Jeung ngarasa jengkel dumeh omongan teu dianggap ku sugana. Pok di nyarita beuki papaling pangjeung pokok babadamian. Pak tangtu we tugas babu mah geus mah jadi pembantu mantuan pagawean urang tapi mantuan di dapur wungkun teu sagala rupa dan teu mun babu boga hak sagala rupa mah ngaladenan bapa ge bisa meureun. Ah Gusti Wagung. Kumaha ieu imane? Kana ka beuki pabeulit nyarita teh.
Naon maksudna itu? Hah? Ngeladena naon, ha? Sugana beureum beungeutna bakat ku amak jeung pusing. Nya ngeladena sagala rupana we na, ha? Geus. Teu bisa badami jeung ulir kieu malah. Cek Sugana bari ngusap tarangna. Suka kamarek disalin baju. Aribuwati colohok bengong lila-lila nuturkeun ka kamar hatena beuki keuheul ka salakina. Sajongjongan mah pahulang-hulang di kamar Sugana teu tulus ganti baju. Buwati ngajanteng deukeut lomari keur kitu kolotrak aya nu muka panto disusul ku sorang sapatu dina ubin. Ini Buwati ngagero bari ceuring. Kah, aya naon, Bu? Jawabna di luar jempe. Kajeun ari ini mah Sugana teh saha? Mun geus eueuh geura nyangunya ibu geus sayang dahar. Ceuk Buwati deui. Gek diuk dina sisi ranjang ngadenge omongan kitu Ening ngahuleng. Hatena jengkel sabab ka karajoa ti sakola geus diparentah ku indungna. Tapi Eni teu nembalan suka kamarna beungeutna katara beureum nahan amarah. Bu, Eni teh kakara datang di sakola, cik atuh ibu nu masak. Piraku teu ngarasakeun kana kakara datang. Sugana ngamimitian deui nyarita kawas nu ngahurungkeun deui seuneu nu ampir pareum. Puguh Buwati asa disuruhan panon ngaburilak pok najab. Wajar we mun hiji indung marentah ka anakna. Ulah diogo barudak teh ngalunyak engkena. aing mah kalah kabuki pusing ye mah. Narek nepi ka iraha atuh kaayaan sarupa kieu teh. Sugana kaluar deui ti kamar. Ganti baju teu tulus leos nyampeurkeun kana sedan nu masih kena diparkir di buruan. Kalayan terubah pikir sup kajero gerung-gerung geleser sedan keluar tipa karangan, dius ini teingka mana tujuan.